Saya belas adakan kurang diajar, enggak kurang berdoa sesangan, dan doa ditambahkan. Mindset, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang tegelnya kehadiranna. Kami yang berang kamu tetap olah. Pina kunaon? Sedama. Awalnya kada. Maka itu lebih di kamu taruh kasih ke sana aja. Pengajaran ayeuna urang bagi kelompok. Kelompoknya pada ke kelompok hiji Asep, tiga Opa, Alvina, Rivi, Nina, sekarang Oja dan pemuda sudah dulu. Mana Tina diajak pengajaran bahasa Sunda. Kamu nggak kurang anu diajak bahasa Sunda atau sama nih? Emosi itu pengajaran anu minggu kemarin. Emosi, nama pengajaran komunikasi. Iya. Terus anu kemarin teh dengan bijak sareng Elsa di Parigel, yang kelas kita Nina, tempat. Kiamat, saya dengan yang mana? Ayah, anu jangan kalau bisa tuh nak, kalau bisa tuh kenal lagi ya. Karena tahu nak, keringan, satu. Nah, dina pelajaran aja nase, kurang kompetensi dina sama ini. Kali hiji nama mengenal religius, anu kedua nama akses. Nah, kita tiru deh. Menganalisis sisi struktur dan aspek bahasa. Ternyata jalma anu ngajelaskeun persoalan dina diskusi. Pamilon teh peserta anu ngiringan diskusi. Kirang salah di mana panjen nyaeta nyeratkeun atawa ngaintisarikeun pertanyaan sareng kamu bae anu pentingna dina diskusi eta nanti diberikan ku para pamilon sareng pamilon. Jadi kan hasil enak diskusi. Acara kawan tertib
ngahasilkeun terus jadi loba duit urang teh. Manfaat urang diajar janten panunggu catur. Dengan kegiatan diskusi, gerak. Salian ti nganalisis eusina urang teh dinten ayeuna nganalisis naon cenah teh? Struktur teks catur. Aya bubuka beusi sareng panulu. Dina bubuka biasana aya naon? Eusina ngeunaan masalah atawa isu pokok pedaran. Anu kadua aya eusi. Dina diskusi upami eusi teh aya naon nya? Aya argumen pro sareng kontra. Dina aya anu pro sareng aya anu kontra. Anu pro teh berarti harusna setuju ngadukung. Upami argumen kontra teu satuju ngawada atawa nyawa. Panutup. Cobi dina panutup sok aya naon? Eusina aya kacindekan. Leres sok aya hiji video ngeunaan diskusi anu aya satu bae panunggu catur. Mangga kuliah kalau wah, tatos videona? Salian di aya contoh video, aya oge contoh teksna. Ku ibu teh diaturkeun kana Classroom tidak salah-salahan. Mangga dibuka Google Classroom. Tah dina teks eta teh aya saperginya jalmina teh. Aya nu namina ya, bunga sareng pahlawan. Sok urang kacapeun hiji-hiji. Dian mah Putri, tadi Dimas Putias, Bunga ku Nesa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampes. Dina dalam ieu sim kuring bade medal pasoalan pendidikan dina mangsa sasalan. Nu kahiji ieu pasoalan bade dibugikeun ku sadari Dimas. Sumangga dihaturana. Rencana sadayana sakumaha nu tadi parantos dibunyikan ku panunggu catur, urang bade ngadungkeun ngeunaan pendidikan dina mangsa sasalan sakumna siswa di dina dengan ieu teu bisa diajar sekolah. Urang teu bisa diajar di sekolah. Urang teu bisa maksa. Sabada hidup nonton video sarta dina kelas teh teh kadina urang analisis ngeunaan eusi sareng strukturna. Tah itu saya sama pedena mangga kudu dieusia. Tatapakana dina video sareng teks nu aya di dina Classroom teh. Coba dibuka didiskusikeun sareng rencana. Ya, terus tinggi karena naon? Cina. Dah, ada satu. Gede. Sok terus ya. Eusi video kebersihan sakola nyata madungdengkeun ngeunaan pentingna kebersihan khususna di lingkungan sakola. Dina eusi dina teks anu kadua. Berapa berarti? Eusi teks ieu teh madungdengkeun ngeunaan pendidikan nu ayeuna dipake atawa dilaksanakeun ku sakumna pendidikan di dunia. Alatan ayeuna sasaran COVID-19. Ya, dina masa sasaran COVID-19. Ayeuna anu nomor ya struktur dina video tadi kelompok 3 sok bubuk sana madungdengkeun ngeunaan kebersihan sakola.
kelas sewang-sewangan secara bergilir. Terus kami Elsa menilai kok belajar menutupnya. Kacinakan tina sawala ieu nyaeta urang hubungan jaga kebersihan lingkungan khususna lingkungan sekolah sangkan sekolah nu dicicungan urang teh jadi tempat anu sehat. Terus ayeuna anu pokoknya kelompok kelompok mah struktur tina teksnya tadi video ayeuna teksnya di kelompok apa? Bukuhana nyaeta medalkeun ngeunaan sistem pendidikan Indonesia dina mangsa sasaran COVID-19. Bukannya lajeng kan dua besi struktur kedua besi Besi, sakumna siswa di dunia kaasup di Indonesia kudu diajar di mana sewang-sewangan. Learn for home, alatan ayana sasaran COVID-19. Siswa kurang paham karena materi pengajaran ku ayana sistem sekolah daring teh. Guru jeung ngarasa berat diajaran nyariakan sistem daring teh sabab loba alasanna. Di antarana gawe nu kurang madukung, sinyal nu goreng khususna siswa nu padudukana di lembur, hambur kuota jeung nu listrik. COVID-19 maruman karena segala bidang kasus bidang pendidikan. kita udah menimundo 100 deui kaget adi sah dinu hiji deui yeuh panutup Panutup kacindekan dina sawalat luhur teh saeta urang kudu kana sagala malupahan nu aya dina dunia. Pendidikan khususna persoalan diajar ti imah secara daring dalam jaringan. Urang kudu narima aturan pamarentah pikeun kasehatan urang sareng. struktur dina teks non kita sasaran pendidikan dina nota sadayana kelompok para pembidangkeun hasil sawarana ka ayeuna mangga diri aya nu panenairan Kemudian di kelompok itu mengenaan video kebersihan sekolah nyaeta manfaat kebersihan sekolah di lingkungan sekolah. Segitu. ada jantan besi dina teks eta teh nyaeta penting pentingna kebersihan nyaeta manfaat. Nah urang cara katindakan dina pangajaran dinten ayeuna bari pusaka ieu katindakana jadi Panunggu catur atau hilakana disebut moderator nyaeta jalma nu dibanda tugas mimpin sidang atau rapat, diskusi, seminar, lokakarya, jeung daya teuing. Struktur teks panunggu catur aya 3, 1 buka, 2 eusi, 3 panunggu. Unsur-unsur nu aya dina kagiatan diskusi atau debat, 1 panunggu catur, 2 giran serat atau nutulen, 3 pangjejer, 4 pamilon atau peserta didik. syarat dina 100 ayeuna kan refleksina pengajaran ayeuna antos kasanggakeun kalawan wanita di komunitas kasalahina itu paparin LKPD kan di bumi dikerjakeun di bumi terus aya evaluasi 5 soal itu diajukeun karena classroomnya dina kami pengajaran salanjutna itu pas diajar ngeunaan kecap serpan kecap serpan dina bahasa Inggris tapi tak apakan nama dina teks panunggu catur kecilana teks panunggu caturna relatifan karena bukan bersana tak serpan tapi itu kan panunggu catur lain dinauskeun tekap ayeuna urang tujuh bae di pengajaran ku ucapkeun alhamdulillah urang tujuh bae ku doa mangga pimpin saderek Lihat sedangkan ini mendoa sesuatu. Mendoa